akhir dalam suratul Hud anu kemudian orang ngalanjut karena surat Yusuf nyaritakeun perjalanan Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Kangjeng Rasul adalah abdolul makhlukot, manusia nu paling abdol, abdolul maujudat, pang abdolna sakabeh makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Moal aya nu bisa ngabandingkeun kejeung kaabdolan Kangjeng Rasul lantaran kabeh makhluk Allah adalah ieu sumberana tina cahaya sang baginda Kangjeng Nabi Muhammad. Laulaka lama khalaqtul aflaq. Lamun eueuh Kangjeng Rasul moal dijieun ku Allah sorga, moal dijieun ku Gusti Allah aras, moal dijieun ku Allah subhanahu wa ta'ala kolam lauhul mahfuz, para malaikat milah malaikat termasuk bidadari tuh lain ku gara-gara Haji Pendi kan. Betapa mulia nah Nabi urang teh junjunan alam Nabi akhir zaman, betapa poharana luar biasa, termasuk wujud Kangjeng Rasulna sangat sempurna. Gusti nu agung, Masya Allah, jauh ting henteu babandingan teh tapi tetap ngalewihan be. Kangjeng Rasul jol aya jelema anu datang pendek ngan sameter doang ngarendeng jeung Kangjeng Rasul nangtung moal jauh bedana jeung Kangjeng Rasul, moal jauh jangkungan Kangjeng tapi teu jauh. Jol jelema nu jangkungna sameter satengah ngarendeng jeung Kangjeng Rasul tetep be jangkungan Kangjeng Rasul teu jauh. Jol jelema jangkung 2 meter ngarendeng jeung Kangjeng Rasul jangkungan Kangjeng Rasul bae. Sanajan anu datangna 10 meter ngarendeng jeung Kangjeng Rasul ngajangkungan deui Kangjeng Rasul. Ya Allah, jol kebo kayak Maji Pendi atau rada akur mantak katijak ya nama sarua jeung kebo. Gusti Masya Allah istimewa jelas, geus hese ngomongkeun tina wajahna jeung sajabana. Kiai kasepan mana Kangjeng Rasul jeung Nabi Yusuf tuh atuh ulah ditanyakeun kos kitu pan Allah nyiptakeun kasep teh tek sabundal hiji, nu hiji dibelah 2 plek, nu sabelah dibagikeun ka makhluk salam dunia. Mantakan untung Haji Pendi kulitna warna hideung tai kebo ge, untung aya irungan ge urang untung. Ya Allah, terus nu sabelah deui jang Nabi Allah Yusuf alaihi salam atau kasep jasa heueuh. Terus tah ieu nu hiji nu dibelah 2 nu sabelah jang masyarakat jang jelema kabeh nu sabelah jang Nabi Yusuf ieu adalah nyokot sumberna ti nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantakan atuh teu bisa dibandingkeun lah kasepna Nabi Yusuf jeung Kangjeng Rasul kunaon sumber Kangjeng Rasul mah sumber atuh ndek kumaha sakumaha ieu teh aya wahangan cai gede pohara luar biasa ieu ti mana ieu cai sumberana ti ditu atuh geus ulah dibandingkeun jeung sumberana mah tuh. Ya Allah,
jelas padahal mah Kangjeng Rasul teh ieu teh kabeh naon nu datang ti Gusti Allah sebab Kangjeng teh ummi teh ulah di manaan bodoh teu bisa maca teu bisa nulis tapi pinter sebab sifatan ambiya wal mursalin wajib kasifatan ku fatona pinter cerdas luar biasa cerdas mantakan mustahil jahlu bodoh teu mungkin kunaon prak be aya bahasa umi di dieu nabi urang bodoh oon pendi heuy ulah di manaan bodoh umi di dieu teu bisa maca teu bisa no tapi pinter luar biasa kok pinter dibere ilmu langsung ku Allah subhanahu ya Allah ada padi Robbi pa ahsana ta'dibi nu ngadidik kaula langsung Gusti Allah ieulah paling terbaik didikan hebat itu sangat luar biasa sampurna la turun wahyu teh terus baik ketika ku Kangjeng Rasul diomongkeun ka masyarakat dulur pangeran teh Gusti Allah subhanahu wa ta'ala Abu Jahal ngalelewe cak Abu Jahal teh mad geus teu ngomongkeun Rasul teh mad pan eta teu kira-kira eta si pangeran Allah cakeuna teh tina kue apa tina emas apa tina tembaga pan hayang nyabok pan geus kitu leun ya Allah ya Robbi Gusti nu agung dakwah Kangjeng Rasul teh lain saeutik jelema nu teu percaya ka Kangjeng padahal kurang kumaha kesempurnaan dakwah Kangjeng Rasul lain saeutik nu ngahinakeun ka Kangjeng Rasul padahal kurang kumaha kesempurnaan Kangjeng Rasul mantakan ulah aneh di kalangan para wali-wali Allah di kalangan para ulama-ulama Allah terus be aya anu ngahinakeun bae terus be aya anu teresep ulah aneh seperti itu ulah laju kieu laju ngambek bae laju ngambek gara-gara aya jelema nu teresep laju ngambek bae geusan lain mah atawa ngajak gelut kiai masa sih teu kudu kunaon kurang yuk deuleu tuh baginda Rasul bae nu sakitu sempurna anu ngahinakeun teu pirang-pirang anu ngalew-lewe ka Kangjeng Rasul teu pirang-pirang sebagai manusia biasa Kangjeng Rasul aya arod basariah jaiz bagi nabi jaiz bagi Rasul arod basariah otomatis ngaran arod basariah wayah tunduh mah atuh biasa tunduh mah yang es arod basariah ngaran aya nu ngalentuk bae kajeun arod basariah teu dahar lapar arod basariah atuh jais teu bisa diomongkeun piraku nabi Rasul hees pantogeun piraku nabi Rasul dahar kan manusia arod basariah aya nikah atau nabi jeung Rasul arod basariah teu bisa diomongkeun masa sih nabi Rasul nikah arod basariah jais tuh mantakan ketika ayah hinaan ayah makian sebagai manusia biasa ieu teh arod basariah wajar aya kasedih aya kana langsa unjukan ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala teuk be ieu masalah arod basariah engke beda ke jeung nyaritakeun nubuat kanabian nyaritakeun karasulan atuh itu ke nyaritakeun kersifatan Rasul nyaritakeun kersifatan Nabi nyaritakeun eta teh keur nyaritakeun anu kamujizatan jeung sajabana keur nyaritakeun makom nyaritakeun keur nyaritakeun kemanusiaan ya kemanusiaan ulah dicampur emangna gado-gado
teu bisa jawaban naon bae nu ieu nu itu ieu mah ari permasalahan nu itu ari ngajawab nu ieu atuh pajiin jiin ceng geus mulai jang urang ya mah jang urang ya Allah ya Robbi Gusti nu agung tuh mulai takbir supaya ulah beban ka Kangjeng Rasul supaya ulah tegang ka Kangjeng Rasul maka Allah nurunkeun ayat supaya ieu masing-masing be maneh-maneh urang-urang tuh mantak cak Allah junjunan wa qul lil ladzina la yu'minun i'malu ala makanatikum geus omongkeun ka jalema nu teu daekeun iman keneh nu jojong bae bangkawara percaya kana dewa-dewa aya dewa hong aya dewa heng dewa seeng hideung ya Allah ya Rabbi hartina hop maneh tiap percaya kana perdewaan geus be cicingan di dia hop ala makanatikum ay halatikum tiya adamul iman hop ari betah mah nyanyekal teu iman sok nu Kristen beragama Kristen nu Hindu beragama Hindu nu Buddha beragama Buddha nu Konghucu beragama Konghucu nu agama Zoroaster silahkan beragama Zoroaster anu ngadewakeun kana bulan beragama Monto hop silakan anu ngadewakeun kana matahari beragama Sinto silakan hop masing-masing inna amilun kami mah endek netepan kana halatina ieu adalah halatina nyaeta nyekelan keimanan percaya pangeran teh Allah subhanahu nu nyieun 7 lapis langit nu nyieun 7 lapis bumi aya aras aya lauhil mahfuz nu nyieun kabeh alam semesta Allah subhanahu wa ta'ala kami bakal percaya netepan karena keimanan kami yuk lebah dia masing-masing tadi dia tia tahdid nu dimaksud tahdid teh kieu ye eta teh sabenerna mah hop dia deuk teu iman ari daek mangarasakeun ngerebakna di neraka sarua jeung kitu ieu teh ya Allah Gusti nu agung masyaallah tuh ti dieu teh ya urang tunggu cak Allah becakeun wahai junjunan tunggu akhir kemudian nu teu iman tangguan ke bakalna seperti kumaha nu iman tunggu bakalna dibere naon ku Allah subhanahu wa ta'ala wan taziru inna muntazirun urang tungguan nu teu arariman hop tungguan datang ka pae nu iman tunggu datang ka maot kuari sanggeusna maot naon nu bakal dibere ku Allah jang jelema nu teu iman naon nu bakal dibikeun ku Allah ka jang jelema nu iman nu pasti nu teu iman bakal dikanarakakeun nu iman bakal dikasorgakeun mudah-mudahan urang kabehan ka sorga amin dinu iman aya nu ti heula ka sorgana nya nama okos kilat ka sorgana teh set langsung ti mahsyar teh datang ka sorga Masya Allah aya anu okos kuda sander aya nu kos angin aya nu kos kuda sander terus ieu sesuai jeung kadar masing-masing ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala sesuai jeung kadar masing-masing ya Allah aya jelema anu teh bete bogana naon ya aya kan di urang teh ya aya nu mobilna bagus aya nu mobil macam-macam aya nu sapeda aya nu teu boga sapeda acan
nganjol aya jalma nu naik Lexus ditaekeun kadinya ngelehkeun naik motor teh ngelehkeun naik motor set datang tak ieu urang ge urang ieu rumasa urang teh engke teu boga kendaraan lantaran urang mah ibadah eueuh nu diandalkeun eueuh nu diandalkeun ngan mudah-mudahan be aya kendaraan Tuan Syekh Abdul Qadir set urang narae kadinya eta doang tok masyaallah Ki Podoli asup Haji eta teh Rusdi asup Haji Sardi asup Haji Hamid eta teh Haji Samad asup tek be tinggal saurang deui Haji Pendi geus pinu nutup. Ya Allah ya Rabb Gusti nu agung tuh lamun ku urang prak be ieu teh ya diperhatikeun terus be ieu intina teh ya ibadah ka Allah Subhanahu wa taala perlu dengan kasobaran. Cicing di imah pulang masantren teh pulang masantren teg be eueuh hiji-hiji acan anu ngaustadkeun eueuh eta teh malah mah aya nu meungpeutan irung be pajar bau santri bau jeung teh ya Allah aya nu ngahajakeun we liwat ka eta teh ustad bari gagaro be eta kan ngahinakeun geus kitu kajeun antepkeun be eueuh masalah engke ge seiring jeung waktu bakalna aya be ketika urang istiqomah mah nu ngaustadkeun tuh hartina lain masalah hayang diustadkeun lain urang ibadah terus be ka Allah engke ge bakalna makin naik bakal aya pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala ketika urang asli nyaan nanceurkeun agama Allah Subhanahu. Innallaha ta'ala nasoro ambiya'ahu Allah memberikan pertolongan ka para nabi-nabi Allah sakabeh ambiya wal mursalin selalu dilindungi oleh Allah atuh kadzalika yansuru auliya'ahu wa ibadahu sholihin seperti itulah Allah akan memberikan pertolongan kasaha ka para wali-wali Allah Subhanahu ka para hamba-hamba Allah anu soleh mudah-mudahan orang termasuk ibadahu sholihin anu selalu ditulungan ku Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabb diberikan ku Allah kasih sayang Allah ka para nabi atu wa kadzalika ka para wali-wali Allah wa kadzalika ka para hamba-hamba Allah anu soleh wa yaftahu alaihim abwabal lupi wa karomi bakal dibuka ku Allah sebe pintu kasih sayang. Ya Allah indah lamun urang geus teu dibukakeun pintu kasih sayang ku Allah terus be ieu teh ya bakal dibimbing nu penting istiqomah sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala yu'ayyiduhum wa yusabbituhum wa yahfazuhum min tazallulil aqdam bakalna ketika ketergelinciran terpleset bakal dijaga ku Allah ulah sampai tergelincir bakal terjadi lurus be nu penting hiji ka Allah Subhanahu wa taala nyaritakeun rukun wudu nyaran teh kariduan Allah nyaritakeun rukun salat nyaritakeun naon be ieu teh tujuanna hiji be njaran ridho Allah bakal dibimbing lain cara Kiai Haji Supendi nyaran rukun wudu teh emang nyaran amplop tuh ketika mama teh nyarana numbakna doang wajib ya itu bakal terjadi lepas daripada bimbingan Allah Subhanahu wa taala di mana orang lain tujuanna ka Gusti Allah
nyieun action tek be abeh viral nyieun terus be naon be tujuanna abeh viral cak Allah hop hakanan viral ku dia tah pen tapi lamun orang terus be maka Allah subhanahu wa ta'ala iyalah bakal dijaga tazalzulil aqdam maka perjalanan ahlu thariqah ia pasti bakal terus dibimbing ku Allah subhanahu wa ta'ala melalui hamba-hamba usolihin bakal dikirim para mursid-mursid ku Allah subhanahu wa ta'ala tina berbagai terus be iya tergelincir teh diangkat deh diluruskan deh tergelincir diangkat deh diluruskan deh Masya Allah sampai datang kata nyaan luar biasa tuh engke bakal nalamun geus prak be nyana terus-terusan ka Allah subhanahu wa ta'ala bakal aya kanikmatan anu sangat moal karasa naon bage panas terik matahari moal karasa ketika terjadi ieu teh pemi ieu teh qalbuna kabuka ka Allah dibere muriang dibere merosot urusan masalah perekonomian moal karasa ya Allah aya pamuda tek be dicambuk 100 kali cambukan cet ditonton seri terus be datang ke 99 kali cambukan nyana selalu tersenyum teu pernah aya suara karasa atau aduh terakhir nu ka 100 dek kakarak waduh nyebutkeun aduh ditonton hari tadi ayah hiji waliullah digerokeun eta pamuda jang pan maneh 99 cambukan eta teh cicing be malah kadeleuseri tapi nu hiji mah eta teh kakarak ngerenyed kakarak maneh nyebut aduh cak nyana salama kula dicambuk 99 kula dibukakeun eta teh kana kerajaan Allah subhanahu wa ta'ala dibere ningali kana kamaha agungan Allah kula nikmat teu karasa cambukan eta barang prak tinggal hiji deui ku Allah dihijab ditutup atuh karasa Masya Allah geus berarti makin terbuka kolbu urang makin indah bakalna makin terbuka kolbu makin indah dalam kehidupan eueuh deui ilmu jang ngabuka kolbu teh eta adalah ilmu nu aya dalam perjalanan ilmu tasawuf Masya Allah tuh Kiai si anu kafir ya nyana engke di akhirat teh meureun bisa nyeplos meureun ketika nyawan ku Allah ngahiji jeung jelema anu iman sagala nyeplos Haji Pendi pan eta tukang tahajud ti peuting nyana masa beneran namun gos gitu pan eueuh nu nyaho saurang-urang acan nyana malamun ti peuting teh malama ku pamajikan ge embung kanyahoan ketika hudang peuting pamajikan nyaho teh nyana masa simbut deui ngedeng beke di mana geus tibra pamajikan kakarak ngana hudang kunaon ku ulah kanyahoan Allahu Akbar ti peuting make suara parau bari ngadoa ka Gusti Allah ngalengis meureun Gusti eta engke di akhirat teh Allah kapohoan meureun ka Haji Pendi pirakuna sih barang prak be dihisab teh eta tahajud Haji Pendi eueuh kabeh mungkinkah aya jelema kafir bisa nyulusup teu kanyahoan ngagabung ke jeung ieu teh golongan mukminin atau golongan mukminin aya nu teu kanyahoan ku Allah Subhanahu wa taala itu tidak mungkin maka Allah ngajelaskeun walillahi ghaibus samawati wal ardh Allah Subhanahu wa taala mengetahui naon nu aya dina cakrawala langit magoba pihima tuh Masya Allah kuari naon baik no ayat di
luhur langit, langit kahiji, langit kedua, sampai langit ketujuh, bahkan termasuk nu aya dina lauhil mahfuz, termasuk anu aya di aras, termasuk anu aya di kursi, moal sampai ieu tia henteu kanyahuan ku Allah, moal sampai luput kabeh ka monitor. Lamun kabeh ieu kanyahuan magoba pisamawati wal ard pakaipa yahfa alaihi a'malukum. Masa sih Allah kudu make poho kana amal Haji Pendi? Teu mungkin kan? Teu mungkin. Waduh. Jelas pede jasa kan? Teu kudu sieun saeutik-eutik acan urang ibadah ti peuting teh teu kanyahuan ku Allah pasti kanyahuana. Geus berarti kan teu kudu diomong-omongkeun pen. Teu kudu bebeja isog-isog teh. Waduh aing tunduh keur penting tos tahajud. Tuh siapa teu nyaho meureun sapopoe aing kunaon sia aing kadeleuna doang eta teh seserian ge di jero hate mah zikir sia kadeleuna doang aing mah ngagibrigan karung ge eta teh jerona mah maca sholawat sia Bapak teu kudu kitu pen walillahi ghaibus samawati wal ard. Allah nyaho kana naon be anu samar di cakrawala langit, samar di cakrawala bumi, ieu teh nuduhkeun moal aya anu kaselip samet-met acan amalia manusia. Masya Allah, seluruhna bakal dikembalikan ke Allah. Wa ilaihi yurja'ul amru kullu. Kuari geus nyaho berarti kan geus pokona mah ka Allah keun be IKBG bakalna kembali ka Allah. Kuari tinggal ibadah mantepkeun pak budhu wa tawakkal alaihi tuh ya tawakal Haji Pendi tawakal hirup mah mantak wari Haji Pendi tawakal nya nama dagang henteu tani henteu digawe henteu pan ieu kuari di imah be cicing be tawakal dong. Wah tereh mabok tawakal ya bakal atuh salah sing ade fa iza azamta patawakal ala Allah deuleu kabeh seluruh ayat anu ngomongkeun hubungan jeung tawakal ieu kabeh ditahsis ku ayat fa iza azamta patawakal ala Allah. Sakabeh ayat nu berhubungan jeung tawakal geus berarti ketika ditahsis fa iza azamta tawakal teh ya ieu adalah aya azam heula geus berarti hop Haji Pendi dagang di jero dagang tawakal ka Allah. Hop digawe di jero digawe tawakal ka Allah. Tani di jero tani tawakal ka Allah. Mantakan at-tawakkulu ibaratun anil itisam bihi ta'ala fi jami'il umur. Jadi gerakan naon bae urang eusian tina pergerakan eta tawakal. Ulah unggut-unggutan. Heuy. Lamun aing teh teu digawe pabrik atuh aing mah moal dahar berarti teu tawakal ka Allah, tawakalna ka pabrik berarti pangeranana pabrik. Mun aing teu dagang aing mah moal bisa dahar berarti mangerankeun anak kana dagang. Mun aing teu dibere ku anak aing moal dahar berarti pangeran anak tuh anakna aya nu usaha ieu nu usaha itu nya geus dieu mah be sok dibere unggal minggu atawa unggal bulan ku anakna nya ngomongna mun aing teu dibere ku anak mah aing moal dahar berarti pangeranana anak.
lain kitu kuduna kieu ye dagang aya kauntungan tetap urang kolbu urang ieu adalah ti Allah Subhanahu urang digawe terus menang gaji tetap di hati urang ieu nang Allah Subhanahu wa ta'ala urang dibere ku anak unggal minggu johiriyah mah kitu tetep urang di kolbu nang Allah Subhanahu itu ngaranna tawakal tah tos kitu ieu teh jadi ulah dieuwekeun Allah na di jero sagala naon be urusan mantakan wa mahalluhu al qalbu tawakal eta ayana di jero kolbu pan ari dina johir mah eta teh dagang ngan kolbuna ka Allah ari dina johir mah digawe pabrik tapi kolbuna ka Allah ari dina johir mah pan eta dibere ku anak tapi kan kolbuna ka Allah tah lamun memang geus ka Allah mah urusan dina urusan johiriyah wa harkatu zahir la tunafi tawakkulal qalbi ba'da tahakkukin indal abid tuh artina ye lamun urang geus ka Allah kolbu ieu pergerakan johirna dagang johirna tani johirna digawe urusan eta tawakal heranana tetep beyu eusian kurang ketawakalan ka Allah Subhanahu wa taala ulah ayat tata gedan kana naon be ieu teh Masya Allah belantaran urang boga jabatan luhur tata gedan kana jabatan ieu bahaya bakalna dibere harta tata genan kana harta bakal bahaya dibere naon be tata genan kana eta ieu bahaya ulah urang mah hiji be nu pake tata genan Allah Subhanahu walaupun johiriyah urang teh dalam kondisi posisi sesuai jeung profesina masing-masing tah eta sing ada awas hatta Haji Pendi dibere ilmu luar biasa otakna brilian bu non eta brilian jenius nyaho ka jeniusnya urang lembur make patokan kana kailmuan anu sangat luar biasa teh be tata geunana kana kailmuan eueuh katawakalan ka Gusti Allah ngusruk pen mamawa ilmu bakalna ka Allah kepasrahan anu sangat luar biasa tundukkeun mata hati urang tundukkeun kolbu urang kana naon kana aturan Allah Subhanahu wa taala ulah sain teknologi di dewaku naon be teknologi sain terus be mengabaikan kana urusan-urusan ieu kabeh teu daekeun lah eta ieu teu daekeun tunduk teu daekeun tasdih nya ngomongkeun sain be sapopoena urusan naon bege dibombardir make dalil naon be kagak pokokna mah tetap kudu dites heula make tes pe sama listrik meureunanan nu dibawa tesis ilmiah bae naon bege tesis ilmiah dong tesis ilmiah emang pangeran dia eta tesis ilmiah naon bege tesis ilmiah dong Masya Allah ye sing ade patawakal ala Allah ka Allah kan segala naon bege lamun geus di ka Allah kan bakal nikmat luar biasa pamajikan marah bae geus hese jasa eta teh ya dinasehatana hese diomongkeun geus be nasehat johiriyah tetep kolbu mah pasrah ka Allah Subhanahu wa taala eta nah engke ku Allah digerakeun ya awas nu kuari ieu teh geus dipohokeun ku urang-urang kabehan nu geus dipohokeun Masya Allah ngadidik anak urang diasupkeun kana eta teh PAUD diasupkeun ka TK
diasupkeun ka Asad SD sakola nage eta teh hayang nu sakola favorit anu bonapid luar biasa malah mah terus di kaluar nagarikeun negeri jajan mah duit loba luar biasa teh eta teh patokan anak hayang teh hebat luar biasa sehingga kasoka sekolahan anu favorit sekolahan anu bonapid jeung sajabana pohara luar biasa tapi poho dipasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu nu alfa masakwari kurang tingali kiai-kiai baraheula Masya Allah dididik sesuai jeung diparentah ku Gusti Allah dipasantrenkeun ka mana be dipasantrenkeun anak tapi anu paling utamanya selalu unggal poe unggal peuting masrahkeun nu jadi anakna ka Allah Subhanahu wa taala dititipkeun ka Allah Subhanahu wa taala tah itu nu paling terpenting lain urang teh ieu mengejar bonapid lain eta tapi pemasrahan ka Allah pasrahkeun ka Allah Subhanahu di samping urang ngadidi teu bisa urang pribadi urang ngadidi dibawa ku urang ka pondok pasantren artina dibawa ku urang anak urang teh ka tempat-tempat anu pendidikan tapi urang kolbu urang masrahkeun ka Allah Subhanahu itu ngaranna pemasrahan anak ka Allah Subhanahu wa taala lain kieu ari Haji Pendi mah pen kita kunaon eta teh tilok di anak tilok di ieu teh tilok di biayaan tilok lah geus dipasrahkeun ka Allah. Ari urusan biaya dipasrahkeun ka Allah. Itu salah. Ari urusan bagus kan. Ari anak mah atuh tetep anak urang wajib urang dibiayaan. Atuh pan enggeusan jeung emakna, atuh enggeusan ge jeung emana emang anakna laju enggeusan. Ya Allah kawin boga anak hiji sanggeusna kitu kunyana dipegateun eta teh pamajikanana atuh pan pamajikanna goreng eta sampai datang ka dagang gogorengan dagang bala-bala kunaon jang urusan anak-anak sah anak Haji Pendi ari Haji Pendina di ditu bae ngajadog di nu ngora geura paeh pen ya Allah ya Robbi atuh ulah ditinggalkeun kewajiban anak mah itu adalah anak urang komo lamun memang pamajikanna masih ieu teh status atuh ulah ditinggalkeun itu mah kewajiban napakah jang pamajikan napakah jang anak ulah kieu lah aing mah geus pasrah be ka Allah anak aing dikaulahkeun je cak malaikat siapa lu ya Allah napakahan pamajikan urang pasrah ka Allah masrahkeun Gusti ieu pamajikan kaula kukula secara napakah geus dibere kukula geus dididi adapun urusan kieu kituna mangga teh nyerahkeun ka Gusti mudah-mudahan tamenta ka Allah penyerahan eta Gusti kula boga anak dididik ku kula Gusti dipasantrenkeun ku kula Gusti disakolakeun ku kula Gusti tah ayeuna tinggal masrahkeun ka Gusti sadaya-daya adapun kula ieu teh geus make aturan Gusti tah tinggal ku Gusti engke ku Allah dibere anak teh teh perjalanan dibimbing ku Allah langsung kunaon anu mantak ke dibimbing ku Allah ku kolotna geus dititipkeun ka Allah tuh geus mulai heuh nya kiai heuh nya tuh iya urang mah eueuh dititipkeun ka Gusti Allah pemasrahan teh penitipan ka Allah tawakal anu sangat luar biasa wa tawakkal alaihi masya Allah tuh ngeunahkeun luar biasa teu kudu ngoyo Haji Pendi urusan dunia teh ayo be sebab geus aya aturana Kangjeng Rasul ngomongkeun mamin zarin alal ardi wala samarin alal asjar naon bae anu aya ieu tia dina tatangkalan bubuahan nu aya di tatangkalan naon bae nu aya di bumi terus be
iya illa wa alaihi maktubun bismillahirrahmanirrahim hadza rizqu fulan ibnu fulan geus aya tulisanna tek di dieu aya tangkal asem aya buah asem di buah asem eta geus aya tulisan bismillahirrahmanirrahim ieu rizki Haji Pendi tuh tak be dina buah asem geus aya tak be aya lauk kakap Masya Allah geus aya tulisanna bismillahirrahmanirrahim ieu rizki Kipudoli sanajan dibawa ku sasaha eta teh lauk kakap moal bisa kadahar kuno lain sanajan geus dianterkeun ka imah Haji Pendi moal bisa kadahar sebab di dieu geus aya ketentuanna rizki Kipudoli bakal kadahar ku Kipudoli ya Allah didelegan deui dina buah bernuk iya aja rizki Haji Pendi begitu di dahar mabok paeh lagi nama iya Allah Gusti nu agung tuh ndeu kumaha geus aya kabeh ketentuan-ketentuan mantakan urang teu perlu tatagenan teu perlu ieu teh ya tatagenan kana salian Allah pal wajib ala kafatil ibad ayak budullaha ta'ala wa ya'tamidu alaihi kullal iktimad geus sapinuna urang mun tayang ka Allah subhanahu wa ta'ala mun tayang ka Allah di jero urusan masalah ieu teh urang syariat-syariat sakolakeun anak urang atau pasantrenkeun anak urang pasrahkeun ka Allah subhanahu wa ta'ala dagang urang pasrah ka Allah tani urang pasrah ka Allah digawe urang digawe pasrah ka Allah subhanahu wa ta'ala mantakan ieu lalla alal jah ulah tatagenan mun tayang kana kagagahan la alal akli la alal amal la alal aulad ulah pake tatagenan anak aing gararaga anak aing hararebat ulah dipake patokan tetap nu dipake patokan hiji Allah subhanahu wa ta'ala tuh geus engke kadituna kieu ye ibadah teh ya wa abdolul ibadah fi maqamit tawakkul i adalah wa atawakul wa fi maqamir ridho wa arido wa fi maqamil fana wa alfana hartina hirup teh sakelas-sakelas ya ibadah nu paling hebat teh sesuai jeung kelas urang santri mimiti ngaji mulailah ngaji amil abdolul ibadah bagi santri awal-awal ka pasantren ieu adalah ngaji amil nyana bakal kabur lamun ngajina ngaji nu luhur langsung mamawa alpiah ulah sesuai makom eta teh urang kuari kelasna kelas di jurumiyah abdolul ibadah ngaji teh ya jurumiyah kelasna geus di kelas alpiah kakarak abdolul ibadah teh di alpiah sesuai jeung kelas urang terus be Haji Pendi kelasna maca sholawat ngan 3 kali rak beda datang ka Kipudoli di jajan ku Kipudoli dibere lah nya ye 1000 sapeting teh atuh kelas 3 maca sholawat atuh langsung ngagolepak kelenger nu merenah yang kalem disesuaikan kelas gitu ya oh iya kelasna sakean iya kelasna sakean terus be dele guru nu bijak teh ya bisa neule murid teh ya iya oh iya mah murid dia kaos Haji Pendi mah rada oon nya mah
ya kan geus bere PR na ge eta be hiji tambah hiji ya kan teh be ulah kali-kalian 1000 kali 765 puyeng tah engke eta kan dua-duana rada kabeh guru naon murid naon sama-sama Abdulul ibadah fi maqamit tawakul wa at-tawakkul wa fi maqamir ridho wa ar-ridho wa fi maqamil pana wa al-pana geus artina ya sesuai kelas-kelas si guru merena sesuaikeun jeung kelasna si murid prak be Masya Allah eta ki Supendi jadi guru mursid jol tukang becak di beat jol RT di beat jol be naon be di beat hoi pan di beat bae nu penting amplopnya dong banyak pengikut dong tah eta sarua ke jeung guru mere racun ka para murid-murid masa ali Allahon hei laju muridnya teu mikir deui oonna boleh ditueun oon deuleu atuh ulah ngomongkeun mursid torikoh heulanan tah guru SD bae heulanan budak sakola SD andaan dibere pelajaran SMP atau SMA ieu guru SD kelas 1 on teh teu be anak urang sakola SD kelas 1 ya terus barang prak be mamawa PR na teh di dieu teh aya matematika pohon faktor nah pohon faktor ulah ge ingat baheula doang ieu baheula eta puyang tag be ayo otomatis kan dibejakeun ka mana teh mah iya ya PR ieu teh be mana ge teh nyahoeun pasti ngacaprak guru boloan amat masa kos kieu tuh Masya Allah baheula mah tah urang kelas 1 teh ya ieu teh ya endek nyieun nulis Ibu Budi ina sa papan tulis i kabeh Masya Allah isukna sakola i keneh bencan geus nang saminggu kakarak ba be terus be ieu dek nulis ini Ibu Budi wangel Masya Allah kuari mah kakarak asup sakola doang geus laju didikte bae didikte teh endek kumaha pelajaran anu sangat luar biasa indah baheula terus step by step tuh wah moal ngarti Haji Fendi mah guru sekolah SD bae pelajaran ka budak SD teh ya ieu bakal disesuaikan ketika nyana mere pelajaran ka budak SD pelajaran kelas genep pelajaran SMP pasti bakal nyebutkeun boloan amat guruna atuh masa mursid teu ngarti ka murid nu kos kieu di beat nu kos kieu di beat berarti mursid on tah ieu ulah kacirat ku para mursid on ieu teh euy tah iya Masya Allah Haji Pendi ya yang penting dagang air dong nu jelas dek ngomong mursid ulah penipuan berarti nipu umat bakal Masya Allah orang diri nage teu nyaho iyalah wa tawakkal alaihi wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malu tuh ku Allah geus dijelaskeun walillahi ghaibus samawati wal ard maka Allah tidak akan pernah lupa terhadap naon bae nu digawean ku hambana masa di alam dunia tak di alam akhirat ke bakalna disidang kabeh dihisab saudara Udoli maju asup tak Masya Allah dideuleu ganjaran tausiahna dideuleu ganjaran hudang ti peutingna digeuleu ganjaran eta teh magahan ngajina geus tak silahkan Ki Podoli ke sorga dikawal ku malaikat Haji Pendi maju barang dideuleu ya Allah ieu aya nyuitan rangda sagala iya kan jelas apa ini tujuh ya Allah ya Robi guys malaikat malik seret Haji Pendi
nu jelas orang mudah-mudahan selalu ku Allah diberi hidayah, diberi taufik, selalu dibimbing ku Allah Subhanahu wa taala sehingga setiap langkah orang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, setiap napas orang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, mata orang ningali ceuli urang ngadenge kabeh gerakan kabeh ieu aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala sehingga akhir hayat orang husnul khotimah aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala bibarkati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdinas siratal mustaqim Allahumma hdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.